Oh, geuningan pangan dede kasep gandang pertengkang ulah kaget neng ulah kami kesikutan geura. Aduh, oh ya, didoakeun ku abahnya neng geulis kasep kacai sing jadi saleuwih kadar sing jadi salogaknya. Lamun nyai ngarasa nyeri tong tarik deui ngocak. Alah, oh, abah yo hoyong nya sebelah sing sakedap mayeur sadajana ngageroan si abu abah teh nya alah, oh si ieu teh nya sebelah mana rokok abah sing alah, oh alah hilap deui bakal jadi kagantun ka mana ieu cing rokok jarum coklat we pamita dalam oh sakatang masing sahayo ada kan bapak. Alah, aduh, ieu teh sabatang tapi sadayana. Oh, alhamdulillah rabbil alamin ya. Sing mulus rahayu berkah salamatnya. Oh, sing mulus rahayu berkah salamat dina tumpak kendaraan atas rajanya. Amin. Abah dek rasa tidak makin tenang we ada. Oh, dek abah. Mohon capek kene ieu teh ujung capek hate abah mah ieu teh ditunggan ongkoh di ditu ieu teh. Oh, aduh mas yo urang ngageroan heula si Abu abah teh ngarajah heula urang amit-amit heula kagungan tempat lemasa kempelan di pihak anu kakurungan ku bangunan katinggal ku dina tetepan lemasa kempelan ieu nya mugi we ulah saling dapat dunya akhirat tapi urang saling salametkeun dunya akhiratnya. Ih urang doa ieu apa abah ieu ieu ah ieu teh pangwaris ti Pasomali yo ti bapak hajat batur abah tukang imah emper berenang tukang gabang tah oh jalmi nyot eta mah da emper ngaranna teh. Aduh oh Abu di mana kene ieu si Abu teh cing ka dieu Abu cing oh di paling dieu oh Abu oh ieu pengumuman ka sadayana abah teh ngagaduhan Abu lengser teh dua oh apan abah mah hiji anu kolot anu kadua anu ngora nuhun teh urang panggil heula anu kolot kiranya yo ih mami yayangku kami ieu yayang aduh kami ieu oh my darling ah ka dieu papageun siap lekok samidin alah alah jeung make lekok samidin sagala aduh Gusti nu Maha Agung di mana di dieu di deket kandang domba alah si mami deket kandang domba Gusti nu Maha Agung ya balik-balik nabuh di dieu engke luluh ke aduh ampun hingga dia ah papageun ka dieu atuh oh cing sok kadinya sok sakulipot mah kadinya papageun guna sok ada dangdutan heula we kadinya si eta mah. Eta teh mawa naon maneh teh sia Abu eta teh. Ieu teh apa nah Abu mangarah teh angar-angar we bade geulis apan lamun eta mengali eta lamun barudak masuk mawa kukudaan. Oh, lamun maneh mawana alah lamun ambu masuk mawa lamun make up nya hanya anu make up lamun mamah mah ieu teh ambu mah nyana teh make upan. Ah, jangan gitu Gusti, tadi nyieun ku pangandren ge. Naon ieu teh? Ah, apan lamun make up kapan make up lamun ieu mah make up. Alah Gusti ya, tadi nyieun ku pangper ge Gusti ya. Kuda ku kudaannya, lamun muling mulingan, oh nya sok atuh abu yo cing bukakeun jasa sajen teh urang eta heula nya sok urang enalkeun. Aduh, rambut naon sia eta teh? Oh, aduh, Apa? Iya, kenapa sekarang? Ya, lamun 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 aya di anjung ya kami teh kalagu heula sagala. Anjing sok teh kalagu naon heula maneh teh? Ya kieu gara-gara teh. Ya pengantin pokoknya buat teh nya lamun cek teh ieu lamun cek amu cek amu kieu teh lamun cek amu teh aya manu ngaranna tah kita pulang karena eta teh malam blak blak gitu nya. Ah geus sok teh malam ibu anta teh malamnya ah ya ayaman ayaman nu ngaranna blak sarayana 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 ayaman nu ngaranna blak blak lamun entep manehna blak blak duaan mah manehna blak blak panganten mah beurang penting blak. Ajar panganten beurang penting blam-blaman. Aduh Gusti nu Maha Agung. Ganti sia laguna. Oh, ganti teh malam ke lamun cek cek kamu ge ayam manu ngaranna tah kitu nya. Geura ayam manu ngaranna entot dua anak manehna entot entot lamun entet manehna entot entot panganten mah beurang penting entotan. Alah kurang ajar sia Gusti nu Maha Agung. Sok urang ngarajah heula buka eta sasajena aya naon wae eta sasajen teh. Oh iya teh aya aya beuleum tunggir keur kalang aya deui rupa-rupa ieu teh jualeun keneh aya cai sagala aya sate sagala rokok beuleum aya nu kitu. Oh aya kitu aya bubur beureum bubur bodas bubur sutan tina bubur tukang bonang gitu. Ah, ajar pajar kubur sutan tina bubur tukang bonang sagala. Ah ieu teh aya lomah anu aya tau ngan hanya kaleutik aya jauh bedana ieu mah ukur aya paling 5 cm da beda jeung panganten panganten mah 25 cm gitu. Aduh, aduh Gusti nu Maha Agung. Nah, sok buka heula cing mana rokok nasi nu jeulak heula. Oh, nuhun ya. Alhamdulillah cing urang eta raja sok urang raja heula ieu. Panas banget. Buka heula eta na apa ieu pecinan. Bismillahirrahmanirrahim. Berpun kusuma wiwitan wiwitan acin ati sari pangapakti sukma pangawasa sing asup ka lelembut sing sumping ka pasti sing dongkap ka kawasa sakali sakti sia nyingkir panyingkirkeun masing tebi bila aya nu sangkala wisesa sia nyingkah bila aya nu ngaguna sika sang Wisnu sia masing jauh bila aya nu ngalamun ieu tempat rek dipake ku kaula ada urip kursang Gusti waras sang Allah urip waras waras waras. Naon Abang awak teh sing siang tarik-tarik teh nyebut waras teh tanyakeun ka dia ka bos Ican tarik teh teh nyebut waras. Oh bisi aya parade deui baronge sia di dieu teh khususna para biaga bisa baronge ini ngaji di waras ya di kade dieu ya. Sok aku siapa urang urang eta heula urang ngaraja heula nya urang enggalkeun we ieu waktosna soalna apa buru-buru. Abah urang menyelukan heula artis abah ya. Ah tadi anjing tuh ada olok-olok pisan ieu teh. Aduh. Ada. Astagfirullahaladzim. Oh, kalau goblok sia kiramane Gusti. Nu aku ah kamana sia geulung kami sia kamana kamana? Aduh. Aduh. balik yo, ya balik. Ah, punten walah. Oh, itu baik tadi ya. Apa nih kegerak heula artis abah di kota Gerbang Bandung ieu nya. Oh, kade panganten tong bogo deui ka artis abah nya. Oh, nya kasep nyen bager. Ya. Saha sih anu nanti gelar kemana teh? Oh, artis abah di kota Gerbang Bandung Neng Nur Septiani gerak ge nya. Siapa siapa berbogoh nih? Oh, moal, moal mah bogoh. Oh, sok urang-urang heula tah. Asal atuh ieu mah gelar ieu HP-na ieu ieu Telepon heula. Oh, alul HP nu abah mah nu kieu. Nu batur mah Nokia nu abah mah nu kieu ieu teh HP oge. Ah, urang urang heula. Nyambung. Oh, nu penting nyambung geura. Oh, nomorna ya Abul sok kumaha aya. Oke, urang asup geura 085 1275 2500 harga bonteng murah deui euy mah. Oh, sok halokeun. Ya. Oh. Halo. Wah, artis abah nikah ngatur gitu sorana. Gerak. Halo, halo. Abah. Nyebut abah. Eh, panghalokeun. Apa apa panghalokeun. Ah, gua tanah oh, di sana. Nih, oh pangerjangkeun atuh gua tanah. Ibu ah, bapak ajak pangerjangkeun gua tanah jing. Ya. Ah, apu, tadi eta jual eta keur meuli kuota. Jing jualan eta teh daun tah. Oh, naon tah. Sakeresek sebang jual ka bapak ajak. Ya bapak ajak ya. Ah, dek ngajual ya keur meuli kuota ya nya sabaraha dek 20.000 dek 5.000 dek 10.000. Ah, ieu nyangakeun, ieu nyangakeun. Lah jual di aya kene, apu, kudu ade ka ibu hajat, ka ibu hajat, ka aduh ka ibu hajat ieu dah dah dah. Ya. Ieu bari misal ieu opat ieu ibu hajat ieu nya lumayan teh sabaraha. Ah, gitu. Aya kene, aya kene. Tolong jual ka dieu ka bapak panganten bapak kan. Ieu jual ka dieu. Ada kerja susuan terus yang ngajarian karena ngalobaan ya dari susuan. Aduh. Asik. Ayo sok jual. Oh, ka dieu. Oh, teh ka dieu sok jual ka dieu. Ah, Neng, ieu bari ngical ieu nya Neng nya, ieu teh ngan rada ieu mah anu si alam rada ageung beda tapi nawi pikiran singus ieu teh. Laki teh di capat teh diurus heula tuntunan kan sing bismillahirrahmanirrahim. Lamun kira-kira aku dijamkan heula cek kamu teh bangke urat langkang urat langkung urat padang kerang padang kereng kereng kereng. Nah, gerak kuat. Ayo kita jamokan dah dan. Salah ya, keur meuli kuota. Ya, ya. Udah, urang halo sok halo Halo. Halo. Tapi ini ayah ya. Ayah anu ya halo. Abi abi kalau kapangan jadi pamangan kan ini jual naon aduh ayah. Ya. Ya. Oh, jual kapangan jadi pamangan kan itu jual keur meuli kuota nya. Tah, kasep anu kasep gandang pertentang ke ulah kaget ge peuting mah kawin geus si kutang. Ya. Anu dak we anu pangteunah tengah anu poe tengah tah ieu teh nya sabaraha we kasep ieu mah kamu sen kuotanya catatan kasep nya bager. Tapi si belum lain si kasar. Ya nyangakeun ieu kasep. Eta. Kalau gede abu gede siang teh ye so ya. Nah, dipaketkeun ayeuna mah. Halo. Halo. Aduh, geulis di mana? Di dieu caket kandang domba neneng mah. Aduh Gusti, artis abah teh tadi deket kandang domba wae nya Gusti Maha Agung. Balik di dieu lareuneuh sia. Aduh cing. Artis abah mah da urang halangan heula. Oh sok ngadat lamun teh di halangan teh artis abah mah cing nya. Gangguan wae. Aduh Gusti Maha Agung aing. Berek mic dua teh kalir-halir. Kunaon ieu? Ah, apa saudara? Iya, dek dilanjutkeun ku teteh lamun dek disalawer. Oh, jadi Neng Nur hoyong disawer. Ah, bukan apa dek dilanjutkeun ku. Aduh, ya dibolontot deui ya. Aduh, wah sahreukeun we ge ya, ya wah ya. Alah, oh Gusti Maha Agung ya. Ya dek dilanjutkeun sok dina lagu lagu nama lagu namanya. Oh, lagu naon we ka dinya? So, dangdutkeun deui ka dinya. Oh, dengan mana nyeri, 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 nyeri. Tapi gini gini nah, sok, nah, ya, Teh Heri, sok dilanjutkeun. Nah, Nyeri, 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 nyeri hati. Terasa menjadi suka. C, seperti para semua godang. D, detak jantung berbicara.